Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring sareng sadayana di kelompok 2. Kenalkeun wasta abdi Tegar Dewi Septian. Wasta abdi Pramudian Nusantara. Wasta abdi Panjikan Hijat Januar. Wasta abdi Hazal Umar Hamdan. Wasta abdi Azhar Debriana. Lanjut video. Tanah Sunda, karya Aji Rosi. Hejo pagunungan, Paul lautan. Hejo Paul langit na hate pun. Masing di mana kuring nangtung, masing kamana kuring lempang, tanah lembong mantap betah, angin nyeot nyiuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing di mana anjeun sumeluk. Kuring memumpang, kuring rek datang, neulkeun tarang, neulkeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan, tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngaba-yaba. Kuring geus nyaksian panon carlong tangga maranehna. Demi cinta lemah cai, galusar teu walakaya. Kuring geus nyaksian Rajapati teu pilih wanci. Kuring geus nyaksian nu ngarinah beki geunah maranehna. Nu ngabela tanah karuhunna diparaksa kudu aringka. Langit hibar, lembur musnah, walungan banjir ku getih, sawaruhai huma baruhai. Angin ngahiuk urahan fitnah. Hejo pagunungan, Paul lautan, taya kamarasan ngan katugunahan. Hejo pagunungan, Paul lautan, taya katengtraman ngan ancaman. Kembang berem buah biru, kembang wera kembang jayan, tanah tempat kuring sidek, ngurungan mung kuring tepi kapati. Jatiwangi 1856 dijutat tina buku kumpulan saja Jante Arkida. Ngan sakitu wae sajak di kelompok abdi sareng sadayana. Hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.